Aing mah Aduh. geus mah teu meunang bantuan sabah. Bantuan naon deui? Ieu apaan kamari teh BLT geus dibarare deui, urang teu meunang deui. Teu menang deui? Geus mah teu meunang Apaan geus bantuan. dipenta KTP lain? Geus dipenta kan cenah ke jang tahun hareup. Waduh, atuh urang teh kaburu jeger aing butuh besna ayeuna. Beusit urang teh dibere KTP teh atuh ayeuna Wing kitu. mah lain masalah eta di imah ge. Banjir. Nah, banjir. Banjir nu datang. Apa si Abah mah? Si Abah BPD baru curhat Mang Ye. Baru curhat ka dieu. Keur mun tareh usumna banjir teh nya. Nya keur mah usumna. Sering ieu deh Mang Ye. Keur geunah-geunah teh nya cing atuh urang mah tipe teh nya tipe belenong, nya leutik. Di pareuman siarana teh. Gusti ya penderitaan aing teh meuli teu beak-beak. Mangkana keur aya bola dunya nya. Ke Piala Dunia. Urang Panas nganyuk TV teh satilu-tilu wing teh. Loba ting ya Abah. Ayeuna teu kapake tiluanana. Bener kudu make naon sebok ngana teh naon? Pasebok. Pasebok bae. Pasebok. Salebok. Seblok. Seblok teh hideung Oh, seblok. Cenah mah loba nu Naonnya ngaranna teh? Pokona mah nu siga anu parang ti dipidi teh nu kitulah. Eta hideung. Cing atuh lah ieu mah nya naplok. pamarentah kitu nya ka Bapak Jokowi kitu tah. Cing atuh ieu teh hiburan abdi hiji-hijina jeung dipaehan. Ayeuna abdi mah kieu meuli seblok seblok. Sakerebok. Seblak meureun. Oh, seblak mah cek di hareup. Beri astagfirullah sebok. Dinu eta geura dinu Google naon ngaranna teh? Kayak orang tanya ke Mbah Yaho. Geus mah urang teh Ai seblak mah da loba di ditu oge. Nah di DG aya teh kudu jauh-jauh ka ditu. Yo geus mah urang teh geus teu meunang bantuan beas itu nya, teu meunang bantuan duit cing atuh hiburan rakyat hiji-hijina di pareuman cing karunya atuh bapak ka abdi kitu ka hayang teu teh. euleum-euleumnya. Teu euleum. Pasti eta nu milih kaduhung. Milih kaduhung ayeuna. Pasti. Oh dia pendukungna baheula. Alah. Heula kenalkeun heula ya. Astagfirullahaladzim. Di dinya mah aduh aing mah. Tah ieu teh pamirsa Mang Aye anu terkenal mah Mang Aye nya jenengan asli mah saya Pudin. Mang Aye teh teh dina Ketua Kian Santang. tah eta. Ketua Padepokan Kian Santang Tandang Sampurasun. Sampai Kian Santang Tandang teh naon cing Mang Aye? Kian Santang Tandang baheula cikal bakal Kian Santang Tandang. Histori ieu mah nya. Histori sim kuring baheula sok culuk resep lalajo penca. Itu bah abah heeh geuning baheula abah di buruan geuning. Bener bahasa di buruan. Saya malah lalajo we ditukangeun gitu. Apaan sih ge sok lalajo. Masih lalajo ka huruan. Pasar ka huruan. Apal teu baheula sabukna naon wing? Sabuk ping. Ping Bener totol koneng. Oke lo. Lajengkeun Mang Aye atuh dianggap mah ieu Potong wae di dinya mah. lalajo abah ditukangeun teh kieu we sim kuring teh karek kirimis hujan. Buru-buru banjir kabur banjir teh ada ya Pak. Teuing aya nama banjir wae gini mah teh. Banjir teh ti baheula sebenarnya bener. Itu kenang naon geus geunah-geunah atuh bubar gitu nya. Tah kumargi kitu cikal bakal Kian Santang Tandang kalaresan aya seniman di Jakarta harita teh. Nya. Seniman di Jakarta kapungkur mah abdi kalaresan di ayana di KSBI Kebangkitan Sunda Bersatu Indonesia. Itu anu penak harita teh basa. Tuh ada teh Bah Uje Bah Uje. Itu terus lami teh papenak kitu nya. Karena Abah Uje teh yang papenak hoyong ngariung deui ku KSBI teh dihirupkeun deui. Itu taku margi gitu kalaresan aya artis tah gitu. Abdi sakadongkapan teh. Kapan abdi teh pernah artis. Abdi. Sanes nya eta artis ya pokona mah. Si Gabi meureun. Wah, artis itu oge. Hari teh lamun Abah maju mah gitu. Gila. Hanya kawe gitu. Eta teh burung sih.
Hurung eta hurung. Kan weda eta bagian tina gimmick. Itu bah kumargi kan gitu sok muncul kue lalajo Pancasila talajo naon ieu teh kumargi non seni Sunda di urang teh geus deuk-deuk pareum geuning bah Laras. kagerusna teh ku baheula Nya, mah main nya. band geuning bah nya Oh, nya, abah ge da baheula kantos pemain band bah Kio penyanyi. Gio ge. pemain kecrek ya Jelas bah kasetrum. itu abah Pemain murni atuh baheula mah. Main naon? Murni setrum gitu nyolok-nyolok. Wah, abah mah PLN baheula. Ieu mah PLN. ngagoyal-goyal eta mah nya bah nya Duh, pokoknya mah tukang kieu teh geringan tah. Anjir. Atuh eta mah kabeuki. tah gitu jadi urang lanjengkeun deui historina naon ngadamel Kian Santang Tandang janten anjeunna dongkap ka Bandung Barat kapungkur mah Culang Cileung Nya. naroskeun anjeunna teh Kang Ku bahasa Indonesia Mun ku bahasa Sunda. bahasa Indonesia Indonesia teh lain orang dieu. lain da Oh, Mas lain orang dia nya. Mas. manehna ka Akang teh kabdi Akang gitu da abdi Mas Terus we eta dina abang eta dina baligo ditulisan Akang non belegu eta mah. eta mah Tengah tieun. teu we gitu macana tengah tieun Naon nya. Urang ge tengah tieun nu nya Akang. Itu pada Mas. Urang rek nanya ka tukang bakso pernah nyebut Akang bakso eueuh. Itu. Ya, Sama Mas jadi kalau tah. bakso itu. Itu. Karena ningali naon baheula nepi ka ayeuna loba nu protes gitu nya. Nya. Hayang kenang mah. Hayang naon mah hayang nu ditiungan mah gitu. Dipangeserkeun. Henteu da eta. Kaurasan aya aspirasi anjeunna teh bade ngajeng. Geuning. Oh, harita teh. Janten kuwu. Jangan kuwu. Saya janten kuwu. Orang nyaritakeun negara Batur. Batur ieu mah nya. Eta di tetangana Astina geuning. Oh, benar. Apal tuh tetangga Astina? Ieu nagarana teh Hormanihor. Cihaliwung. Hormanihor. Bener Hormanihor. Hormanihor eta tetangana Astina. Anu presiden ada si Bah Black. Eta lain. Aduh sia. Punten Bablek. Itu ketika presiden. Eta harita di negara antah barantah manehna teh hayang istilahna mah hayang jadi nomor hijina. Hayang Nomor maju nya hiji di nomor dieu dua. teh. Nah, Itu. Aya naon atuh da kaya da ieu mah negarana negara Sunda cek urang teh. Itu. Ya saya mau membantu apa yang diinginkan, apa yang diaspirasikan kalau saya jadi. Hayu we gitu juga ya, Pak. Asa mabok panggil gorowong da bahnya. Keur mah urang mah kaditu ka dieu teu nepi wae, Bah. cenah mah aya abi rek naros. Cenah mah aya mah kabagian capena. Alhamdulillah. Hari duit mah aya nu ngagubug. duit mah aya nu eta wae biasa. Biasa ya. Biasa geuning. Carita we lain di pawok, di gubug namanya. Bah kieu bah di korok di sakuan bah duit teh diberenya di sakuan ka dieu bah ai sakuna teh soek bah sing horeng manehna teh geus ngodok ke titu krihan Geus siap kieu we mun tukang teh berciluk kieu meureun nya. Menang capena unggul. Menang capena mungkul. Terus jengkeun. Nah gitu nya urang teh semangat atuh nyebahnya karena ningali heuh da ai bisa mah henteu gitu kan resep we merhatikeun seni teh. Gitu merhatikan seni teh budak diburuan budak simkuring oge da rasa parita teh teu meunang dicarek geuning bah ka hujanan oge. Cari teh nyaritakeun seni atawa nyaritakeun kuwu itu kumaha itu? Nya kan tah carita mah kieu nya caritana mah kieu geus jadi we. Jadi we. Kela potong. Ai kubu teh naon? Astagfirullah. Kieu lain. Ai kubu teh ngadungkuk kitu tah. Kuwu mah nu ngadungkuk. Kuwu mah bah geuning eta budak geuning baheula da ayeuna mah geus teu zaman. Lung prek eta nu kitu lain. Ngadungkuk. Enggak momok. Eta mah kubu pikarasep teh. Apa sih abang? Gitu ai baheula mah kan aya kuwu kawaden. Kubu kawaden. Kawaden naon tah? Kawaden mengarana jadi sok punungan teh. Kuwu anu ngoyo anu resepna teh ngocoblak we. Ngocoblak kitu punungnya. Mun baheula mah meureun aya tukang banner mah geus masang banner gitu. Aing kuwuna gitu. Teh kumaha urang tah ayeuna we kitu, Bah. Geus jadi kuwu teh kumaha urang. Gitu. Ari kuring mah meureun datang basicna alpakir merenya kembali we ke laptop gitu lalajo pecah di juru gitu. Lalajo seni di guru maksudna manehna geus jadi teh sebenarnya mah geus jadi teh hayang cek diangkat ari manehna ayeuna geus jadi kuwu kalah ka nyokot anu geus beunghar
nya nu beunghar mah anggar we beunghar ku manehna teh. Oh, jadi orang nu balangsak mah balangsak we nya. Nah, urang mah balangsak we. Ya. Itu karunya balangsak. Anu kitu, anu goblok teh. Hah? Nya Nu kitu teh ngaranna teh goblok. Oh, geus mah goblok XL, telepon Oh. XL kan goblok ge Gitu. logor mah ye. Ya alhamdulillah gitu kamari sempet aya syuting di Jero Batu. Eta teh. Maunya di jero batu, Di da emang. tempat batu Oh, baheula tempat geuning. batu. Di jero batu mah Batu tuh aing buror ngiluan. talai badot. Jadi teu lagi siapa teh jadi tukang naon gitu bawa syuting teh bah. Baru atoh dek dijieun film efek teh keur kitu meureun. Aya hari tager si Abah teh karek diajakan, cenah butuh eme. Aduh keur ngarit. Oh, untuk ngarit teh butuh eme keur Untuk me. Jadi wing teh titah jadi me. Titah teh. Teu ngomong. Teu ngomong. Jadi mah hideung bah. Aduh ampun. Ya gitu. Tapi eta tapi abi mah reueus kayaknya ku masih nerapna istilahna mah naon rasa Sunda urang dinu jiwa urangnya kasundaan urang dinu jiwa urang. Jadi jati diri urang anu masih keneh nerap dinu diri urang eta abi reueus pisan ku hal eta reueus ya. Kang aya dugukeun ka ayeuna kan masih malahan ayeuna jadi ketua kan. Jadi ketua di Kian Santang ya, Kian Santang Tanang itu kan. Kalau reueus teh nyeri mau dicabok, tarik teuing. Aduh, direueus gitu. Purus, Oh, purus. Geus ganti. Purus, ganti Geus ngaran ganti. ayeuna Ganti mah ngaran, beda ayeuna. zaman atuh ayeuna mah. Tapi sate acana dilajengkeun cariosan anu ieu aya WA anu lebat ka WA SIM kuring ge nya. Urang ieu ulah disebatkeun jalmena nya. Da warawuh. Ieu mah wungkul, tapi ngaweana siga nu haroror gitu ya mah ya. Serem gitu. Aya sih. Ieu cenah ya bae. Mang Nul, eta podcast kamerana make naon hamun butut. Goblok. Ini goreng montong di WA atuh sia teh. Jadi pertaruh cenah. Mang Nul bejakeun ka Bah Acil, manehna teh kasep ngan hanjakal geus boga pamajikan. Salam ti urang seberang. Saha eta? Kadeba. Jeung da kamarna mah lalaki eta mah. Adi si Abang mah teu baheula kitu. Si Abah mah Lamun playboy lamun geus main tanya di lapangan gitu sok malibir ka tukang kenang, ka tukang ngeungoong eta teh. Nanaonan. Kitu we si Abah. Punten ngapura ya. Bisa hayangeun eta. Ka kitu. Apa abdi teh ngulungan emosi Abah itu. Geus dibere wirid. Awas dibere Lain wirid si Abah. paribasana teh dek mandarkeun setrum cenah. Ari pe nyebakan tukang bohong. Si Abah. Tukang bohong. Masa. Tapi Ieu cenah. tong dianggap bohong nama. Nyekel bae. Catat bu, catat bu. Ento bu asli. Eta mah Mang Nul bu. Ya cenah salajengna ya. Senu cenah obrolan kursi butut, geuning kursina teu butut-butut teuing. Heueuh da ari nu butut-butut teh mah teu ngagebros bintang tamu. Kayak wing teu bisa diuk atuh meureunannya. Mikir sia teh mere pertanyaan teh ka mana wae. Den inget teu ka abdi, henteu goblok geus naon eta teh. Bah Ihwan, cobi mun ngarokok ulah diseungeut karunya ka Mang Nul. Halus teh pertanyaan goblok eta pertanyaan teh. Pertanyaan teh. Tiga, Pak, punten bade tumaros pamigu rame sabaraha sakil anjing. Atul. Cing tong di dieu. Aing mah. Mangke Beda, eta mah beda deui. Beda. Beda deui judulna. Ya halus Bapak beas tos CF. Pamajikan ieu macing. Salah ngawe aing eta mah. Gacing urang. Mang Endul nyuhunkeun telepon Mbak Acil. Anjir ieu mah gambar awewe. Saha eta? Ieu mah bener eta. Mang Endul bade nyuhunkeun nomor telepon Mbak Acil. Nya ke di ieu ke Kayak di darat. di darat ke. Mang cobi Sherlock. Dek naon da aing mah COD atuh sia teh. Ka mana wae ciri ieu. OKB mini resep ih obrolan yang lucu tapi mengedukasi. Salam dari Selacau. Oh siap. Salam kembali, Selacau. Orang Selacau. Iya pembawa acaranya pada Karasep coba aku ada di situ anjing ieu mah. Oh, Rana ieu mah ieu mah. Kala Ieu rada ada curiga eta mah Rada curiga ieu mah. Aduh ieu cilaka mun mito halal aja. Bahaya. Ieu cenah Mang Nul syuting OKB sekali-sekali siang atuh tong malam wae cenah. Naon sabab tiap ningali ka tukang asa meuni kareueug. Oh, ada tukang jarian. Tong kaneng di tukang teh jarian ieu teh. Kuburan eueuh. Eueuh kuburan. Insyaallah dipelur Aya isukan kok mah. kursi nu cangange. Kalau kaji sih teu bubar aing teh podcast ieu. Syuting iya Mang Ndul abdi tos subreknya nya nuhun. Subrek naon? Subrek teh jalan mun kahujanan sok subrek. Oh, bener salah lain. subrek mah nya.
kana coekeun dikitu Cobek tama cobek. Cobek tama. Mang, cobi atuh bintang tamuna artis. Apa nih geus? Ya, Artis. Ieu teh pembantuan artis. jauh mawana oge. Ieu teh Tukang mawaan artis baheula teh ieu teh. artis porno. Porno aksi. Artis porno ya teh. Baheula teh teu apaleun. Ya salajengna ya sigana lamun Mang Ope jadi bintang tamu rame pisan. Oke, cenah kumaha Mang Ope? Insyaallah. Atos dijadwalkeun. Ya diantos pokona Mang Diantos Ope. pokona mah. Kang di bumi aya ongok sareng gerage palai. Goblok da aing teh kuda sih nawaran. Aing beuki ngacabrak. Pokona mah hatur nuhun kanggo kanu atos nga-WA ka dieu. Sok sanajan ngacaprak aja lumayan lah gitu nya rame. Sok lajengkeun tadi urang deui ka mana? Tak kieu jadi natenya. Bisa ada syaratnya ya. Ka pelaku seni baheula nang biasa lah lajo oge da usum hujan ge halodo we urang teh Gini ran. baheula halodo gitunya Cai kumaha? ngomong usum tiris kieu Kieu kitu tah urang urang teh biasa di dinya teh da poho. Aduh aing mah. da baheula oge ukur siap kang gitunya Ngabiayaan teh. ngebiayaan we gitu Aya teh. ngomong lamun urus ulu ngan alusna teh sim kuring mah teu udud dileutik gitu Tapi ngopi osok tara. hanya ngopi mah nyadar atuh Antara udud unggul. antara udud mungkul Lain eta geuning siga aya hakaneun. itu Beli di Amerika. Jadi hakaneun teh keur saha? Ieu mah jam uing. Itu jangan udah dibeli suka teh jang tamu era. Sieun ngerakeun wae. tak gitu ka pelaku seni doakeun sim kuring jadi kuwu atuh Didoakeun. Lain jadi Doakeun ya, kuwuna Bang. meureun si jadi BPD-na. jadi BPD na jadi Jadi kuwu kembali jadi BPD na gitu nah naon lah Jadi penting BPD mah teh naon. itu kayak ku urang dibere 1000 ewang Keur nyandung moal cukup. Nyandung. 1000. Atuh ijam kabul ge 1 juta mah mah nya gitu. Itu Urang mah unggal ngomong ke nu karek itu sok tegebegan. Terus yang tadi buka pantau aing. nah gitu. Senjo aya gayung ngapung. Oh sarua we da si abah ge bucin ayo Mang aya mah ayeuna teh nuju lalengohan mah. Tadi teh. Nya ayeuna mah lengoh hadieu Lo maksudnya di tos gaduh iya masih kan Gitu, masih Oh masih alhamdulillah. masih nama hiji Bade rencana bade ambil. Tapi istri eta. istri hiji abdi mah kan istri teh 4 Anjir. istri Eleh berarti uing Mang Nur. 4 Si abah mah 2. Si abah dua? Hiji awewe hiji lalaki. abdi mah murang kalihna istri hiji murang kalihna 3 Entah maksud abi teh Istri pamajikan. mungkul. Si abah Istri pamajikan, si abah mungkul. pamajikanna 2 hiji awewe hiji lalaki. itu ai eta Gitu. hiji we jawab itu Kan bae da aya anakku bisa ngadopsi cenah. Penting mah kasih sayang si abah ge gitu. Cenah jadi tanah mah ye. Basa ka hiji ya si itu kuwu dionang ka dieu cenah. Maya teh cenah jadi ring hijina rasanya. nyalaras karena tim ngamimitian anjeunna dongkap ka daerah urang ka wewengkon urang anjeunna culang cileung teu nyaho daerah nya ku abdi teh nepi ka di da abdi pelaku seni nya ku abdi teh Kang cenah hoyong terang anjeunna teh daerah ieu cenah ku abdi teh dikenalkeun make sisingaan Anjir. kan untungna teh sisingaan lain singanyaan Jangan nyala tuh beak dihakan mau jadi kubu enak teh beak di make sisingaan gratis Supae singaan mah. make sisingaan gratis dioyah-oyah Teh nu mangbayarkeun singa sa eta ari. da teu mayar Mayar. da sidik balad teh Oh, balad. itu balad teh namina teh dorang pada larang si Abah Obay ayeuna teh Abah Obay teh geus geringan hayang dilongok da ngaran jadi kuwu atuh mah nya Dan can dilongok kan ku. Can poho we tong boro mah kasih Abah tah eta nu pertama gaduh sisingaan teh ayeuna teh nanaroskeun we ngumahakeun kumaha naon ceuk teh Kumaha mah yang dilongok maksudna gitu. henteu eta singana yang diibakan cenah Oh, itu bah kala nya tadi teh ku setobok gitu diibakan satobok asetrum di mana dia. hayang diibakan sisingan teh bah ku satobok cenah bah Abi gaduh kopi. Anjir. alhamdulillah nuhun bah syukran Tapi engke Tapi alus diterangkeun. tadi asaan ku si abah mun ku abi nu nyeura sok diasaan.
bisi bintang tamuna karacunan. Nah, Iya gitu. teh aya filsafat di nu kopi oge, cara ngocekna, cara nyuguhanana. Anjir, kumaha cenah bah. Kumacik bah. Aya sabaraha kali tah ieu mah ti Amerika ieu mah. Ah, Jauh bieu meulina oge. Bener kehakanan bule. Makanan bule kali. poho bahnya padahal mah. Kalau saya ngahakan ini bahasa Ih Sundanya nanti bahasa Sunda jadi Amerika. ngegeblek nggak ini bahasa Sundanya Jadi nanti? Sunda Amerika nerap. Anjir. Eta kala ngomong-ngomong orang nyindiran kuwu. Heeh. Pertanyaannya ngartikeun mah. Makan Ngartieun- kuwuna orang ngartieun da orang ku. orang astina Kalau pura. poho Da deui. kursus Dia teh manehna. Aslina Ye, poho deui kopi teh. Beda yang ngocekna ye. Mang aya mah 8 kali. Heeh. Tah nya. Nah, Aya abah mah biasa kan khusus 7. tilu kali. 3 kali. Tah, Itu dikocekeun. 7 kali. 7 Kan saya kali. poho deui nu mana nu 3 kali jeung 7 kali. Atuh di ya di asaan. Salah bah. Oh iya bener, iya nu Nu- 7 nu- berarti iya bener nu nu si- abah bah. mah. Bisa apal. Bah nu sim kuring salapan. Oh iya nu abah. Bener. Abah. Iya, Si tilu. eta mah Berarti bisaan ada salah. modusna. Bisa. Hayang seubeuhna teh bisaan modusna teh Teu uyup. kieu abah biasa nama nu salah. Nu Minum abah kopi teh di PKB salapan. ya. Nu abah salapan kali. Heeh. Terus anu nu hiji deui Hiji 7 kali. 7 kali, nu hiji deui 3 kali. coba lamun diindek. Tapi dah. Padahal pun di indek ya biasanya Diindek heula. Diindek kumaha? Di rumah diindek. Dirumus. Ngapunten. Oh, Gitu. tah. teu ngarti urang mah. Berarti tilu 70. Masih warga. Tilu 70. Tukang togel mah da kitu. Urang mah saya jelema bodoh. Bah. Aya bah ingat kan bah baheula aya laguna geuning bah. Kerja mun porkas ini bahnya. Kela pohon. Ya sok nu karolot ngomong. Poho deui. Cicing. Di dalam tembok bah. Bener. Rumus porkas eta bah inget urang teh keleutik eta teh. Asli bah. Sagede kieu Ya, aja. baheula keur sagede kieu. Sagede kieu nya mah. Aya nama rada ngajangkungan. Belum ngejangkuan mah ditu leuh kan ieu. Politika dia. Heueuh nya ngajangkungan mah kitu meureun nya. Gitu mangap mang aya teh jenglot. Mau gede Gede nyok. politika. Ah, Kawalak, baheula keur Cang. orok eta teh ngadenges-ngadenge nu Kan kitu mah aya teh. mah cenah. tina enog megar. Nya ada orai. Heeh, tak kitu meureunnya. Bari ayeuna ditampi teh. Naon Mugia ditampik Pak. naonnya. Ya kan. Bari dihakan cenah. Ya, maya sok dituang ya, lumayan maya. Atuh dituang mah maluragan meureunnan. Nah, dituang maduragan. Heuh sok dituangkeun da maluragan meureunnan. Nya atuh namru. Dinya sok salah wae. Pilih sapatan mah tinggi ilmuna bener urang depi ka kitu anjing. Dihakan nu kieu mah. Dihakan mah sapatu. Oh, bener Jangkung. bener mah jangkungnya. Atuh naon atuh nu kieu? Dileg-leg. Asal ieu. Rek dahar oge meuni susah. Maya ieu sok dieu mun abdi nyanak teh heula ku si Abah. Ari di dinya cenah nyogohan teh keur saha keur urang teh urang gitu. Dong aya heula tamu dicobian. Cobian. Ku abdi diteureuy atunya. Nya tah bener diteureuy kuduna. Mang aya mah turunan kobra. Jadi ngakanannya diteureuy. Tawak gue langsung Ditampe ya bah ya. Ditampe Mana, mah mana, sok ku abdi aja. diteureuy. di Amerika bahasa Inggris ya soalna ke. Yes. Langsung pinter. Gak ai sim kuring man teu biasa ngendar nu kitu bah. Biasa naon ongok. Jeung dage tadi aya nu bade ngirim. Bae sedep ku abi bade saemer. Tadi oge nana teh awug. Waktu abu mah wawu. Eta mah Awug jeung kabuki awug abdi. jeung ganyol. Ganyol apa? Kudu nama malak di hana di tukang dia ganyol. Lain sok ginggiapeun saya mengadang ganyol teh. Nah, Sok rarasaeun. biasa naon. Nu gararanyol gitu. Enggak eta jadi Si Abah mah lain nu ganyol nu genyal meureun. Ye Sama susu. Oh Ya. susu tamanya. Susu. Mata sok ginggiapeun. eta Iya. kubu di negara Hormanihor teh harita Oh, nya, kubu nya. teh nya. Heuh eta melakna teh ganyol kadaharanna teh. Bismillah. Heuh metak hirupna teh ganyol. Ganyol, we. Ganyol. Main ganyol. Heureuy wae ganyol. Ganyol teh heureuy wae. Banyol sama. Itu ganyol. Ngunah Kamari tadi meureun ngadenge aya telepon tina saeng. Heeh, Tina bener. saeng nah telepon teh ngelentrung. Nah kitu ngelentrung tina saeng. Dina tuh cenah euy di negara urang keur aya demo. Urusan naon heueuh cenah kubuna ganyol. Kubuna ganyol. Kubuna ganyol cenanya. Tapi Ganyol. filsafat ganyol teh. Heeh, ganyol. dengan dia di sekolah rumah sak. Ganyol. Terangkeun mangga ganyol. Ganyol anu kamari eleh ku Maroko naon? Spanyol. Hah eta.
Asa jauh-jauh. Kalau negara jadi hakanan kemana? Lieureun ya. Di urang mah. Lieur ya. Dia mau diondang di bintang tamu aja. Iya kan usir. Lieureun da kudu milu aya urang mah da maklum nya banyak. Cing kela ieu. Ya mah abah rek nanya ieu. Aduh meleg. Malah ngopinya. Bah dicoba. Eta nyepang kursi lamun meleg. Tah gitu. Angger. Angger meleg. Berarti kudu tuh aing teh lu. lain ya. Abah mah rek nanya ieu. Yo da baheula kieu ya. Abah mah baheula mah pernah Minang gitu pangitnya baheula mah. Baheula. Udah sok hibar di kasunaan baheula. Da baheula ge ieu mah sapangalaman yang abi tak. Sapangalaman tah ngabentuk nu kieu teh. Abah baheula ngabentuk. Baheula mah abah ngabentuk Kalang Sunda Motekar. Kalang Sunda Motekar zaman-zamanna periode satacan nu ayeuna. Kun satacan ku ayeuna. Nya. Can kuno ayeuna nu kapungkur. Ngabentuk eta pokona mah akhirna teh kawin deui kumaha gitu. Kawin deui pokona mah akhirna we nah sarua jeung nu ieu dapan filsafat ieu mah filsafat nya moal ngarti Jadi anu tadi teh geuning Kang Den nya. Lenden nul gitu gitu Ai nul mangke. nya tadi demo naon mah ya sebenarnya Anu tadi teh anu akibatina naon anu eta teh geuning dijualan pe anu keur pamajikan teh geuning eta. naon Utang PKB jeung bedana eta. oh bedana bedana pil KB jeung pilkada jeung pilkada naon sia eta teh teu ngarti naon pil KB jeung cik pilkada abah kumaha bedana pil KB jeung pilkada naon coba nanya deui si Sabah mah geura teh jauh ih uing nanya ieu ka didinya cek aing ge da kitu si Sabah mah ongko pinter tapi gitu naon ya, bedana tapi ai cek saya mah ya pilkada mah pil kadaharan dadang kadang dadang aduh Kabupaten Bandung pil kadaharan dadang ya lamun pil KB pil kadaharan bujur bena teh bujur sakamana wae anjing lain pinareup lain temal lemesna Lemesna. pakarek nanya ka Mang Aye ari lemesna kanyut naon tah kok banyak wae lemesna Tela kanyut lajo edisi kamari saya mah tarang ngomong kanyut da deui eta oh lemesna kanyut naon kunang salah naon atuh hamplas enok hamplas jauh-jauh coba aku Mang Aye coba ku Mang Aye sok hamplas Hamplas Kanyut, duluna. hamplas herang lemas dijamin cayan teh saeutik uyahan mun teh diuyahan mai kok jadi pengen nah jauh kanu kanyut di dinya teh nya jawab Baik, heula baik. eta pilkada jeung pilkab bedana naon kan entos bieu heuh pan eta pilkada mah kadaharna Kadaharan kadaharana Mang Dadang pil Hmm. KW mah kadaharana bujur Leng, kurang kabayangkeun bujur bisa dahar bujur ya huntuan mah nya tak kieu nya bedana pilkada ieu mah nu nyaho ieu mah nu bener pilkada jeung pilkab naon tah beda ai pilkab mah lamun poho jadi pil KB mah mun poho jadi bener mun poho Bener. diinum bener teu bener jadi budak Kadek ya ade pilkada ai pilkada mah lamun geus jadi poho anjing eta dibika bener gitu bener ieu sapat filsafat ieu ieu lain bilih aya nu rek lamun dinu agama mah ieu teh supi supi jero eta mah jerona jero bagaya pada balana ngali sumur emang tiba heula sumur jero Jero. teu angeus tapi dewan ge sarua gitu nya sarua jika pilkada jeung pilkab gitu pilkada pilkab ai dewan mah pilkadal nah pilkadal dewan mah pilkada nah ada lolobana jadi kadal nah ayeuna lamun jadi dewan ye ngadalan masyarakat nya oh jadi di kadalan emang masyarakat teh oh bener pilkada ibu-ibu hayang naon keun upami otos janti wah caprak we mun nya oh pas reses ka konstituenana sapartai jadi ibu-ibu nu kamari mah teu diajakan jadi aya jadi nu dewan mah opat ulah jadi opat teh ulah nepi ka opat teh naon teh opat deh naon opat deh naon datang diu datang duit ditewak cik bener acir jika gitu eta bener pisan sok opat deh nya datang diuk duit ditewak eta jadi kitu opat tak kade itu opat deh
Opat deh anjing. Tah, dewan Opat teh. deh. Kade para dewannya entong nuturkeun opat. Nya, Heeh. tong sampaikan siga kitu. Dewan Sok teh. ambak urang mah. Nah, eta teh Cekelan, salah cekelan. Gitu, Bah. Mau dicekelan. salah satu korban oge, Bah. Ah, didinya korban. Korban, Bah. Penderitaan eta teh, Bah. Ngambelaan cul. Cul baju, cul celana. Celana meureunnya. Celana da geus lila teh dipake Ayeuna make kolor teu. gitu. Curiga teu make kolor. Teu tetep boga. Lah tara di kolor aya. Jadi mah kitu maranehna mah gitunya geus jadi mah kitu. Kela ieu. Nah, ya Tapi pertarusan terakhir mun waktos meureun tos rada nyangkere ya. Aya nu kada didugikeun ku Mang Aye kangge nya eta mah bade kakuwu. Kanggo masyarakat, eta mah cing kumaha. Kieu kanggo ka pakuwu ulah poho kana purwadaksina. tah dangukeun. Dina agama nage innalillahi wa innalillahi Rojiun. ulah urang ulah mentang-mentang ku meuli kentang Ngek-ngek. ngek tah kitu lah mentang-mentang aing geus jadi kuwu poho kana purwadaksina asalna manehna ti mana. Nah eta ceuk bahasa kerenna mah geuning ceuk bahasa di Jerman gitu kacang lupa kulitnya. Oh iya. Jadi lamun dinu jurus mah aya jurusna tah. Tapi dah urang moal ningali kacang we kulitan. Da itu semenang mesek. Jadi eta tah entong poho kan purwadaksi aya jurusna. Eta. Aya. Kan lamun anu poho jelema anu poho kan purwadaksi pasti jurusna teh kitu tah. Tah bener. Set kieu nya. Nya. Terus ka dieu bah. Langsung ka dieu. Nya Tapi kitu. anu nyahokan purwadaksina mah jurusna moal kitu. Kumaha? Heeh. Nyungkeun ka Allah. Tah. Balikeun deui kurang ka dieu. Oh jadi lain kieu Lain kieu. di kitu-kitu. Langsung di kitu dibalikeun. Gitu diamuan. Oke ngacaprak. Pokoknya mah kurang pernah di obrolan kursi butut episode salajengna panginten sareng Kang Aya di edisi kaduanya tong bosan-bosan Kene aya di episode kedua. episode kedua. Mudah-mudahan panjang umur. Tah Kurang eta. penak deui sareng Mang Aya Dijamin ya, Mang Donya dijamin episode kedua bakal dibenjer beaskeun kan. biaskeun saha kubu eta teh. Saha ku ya Pak. Ya sok ya pokoknya Pokona PR tanya. pokoknya mah tur nuhun kanu tos manco OKB anu tos like subscribe sareng di-share. Pokoknya mah cing sararehat anu nonton, Amin. sehat anu ditonton gitu Amin. nya. Amin. Pokoknya mah mangga wassalam. Abdi nul saha? Kela Kang Aye. Kang Aye. Kang Aye. Bacil. Wassalam. Wassalam. Diri. Wassalam.